Urang nyieun konten nu ieu ya, tah kieu mah. Tah. Konten naon? Kieu kayak di mananya? Tah kieu. Kayak kita si Angga liwatnya. Liwat ku abdi dikieukeun. Kayak amang ieu, kayak amang liwatnya. Ku abdi dikieukeun amang nu nyungkurna teh. Ka cai kana cai ka itu. Kana ruangan teh. Aik mah. Si Angga maksudna? Jadi mang, kieu tah abdi kieuan ke teh. Si Angga luncat ke dieu. Heeh. Wahangan. Si Angga luncat kana wahangan ke berang amang ku abdi diheureyan jadi amang nu nyuslukna teh. Apaan si Angga ke meureun luncat ka dieu kudu kana wahangan meureun menye. Heeh, tapi seolah-olah yang fokusna ke amang jadi amang nu Banget siap fokus fokus. Gak Atuh ngerti jeung teu mana gak? Atuh masuk akal banget sakali mah. Yeh. Banget age kaarti dengekeun. Pan posisi aing ge ngarti maksud sia. Heeh. Kudu masuk akal tah. Heeh. Sia teh di dieu. Tah, ieu teh wahangan. Heeh. Si Angga. Tah si Angga teh ngajeleng ka dieu. Tah. Terus gak mana Ieu ieu teh wahangan. Heeh.